Ya tangkal cau teh meuni aya kos kieuan geuning toh. Ya tangkal cau kos kieu. Hah? Ya tangkal cau naon kararas cau gitu toh. Bisa nabrok si toh tega. Aing. Aduh. Toh. Geuning molonyon. Geuning molonyon ieu teh. Ieu naon ieu? Besing aya naon-naon bejaan. Siap, Bah. Nya. Ya. Heeh. Kade da aya utama da teu nempo panona tong sasabkeun besing tiga berus. Nya. Nuhun, Bah. Besing aya teh kotok katincak ku Mang Uta. Heuh, Bah. Heeh. Bah lah. Jang, ai ieu Mang Uta rek dibawa ka mana, Jang? Ka kebon. Buset. Ka kebon. Heeh. Rek dikumahakeun ieu Mang Uta rek dicekek. Kan digantung. Allahu Akbar. Entong, Jang. Aneh peuting-peuting ajak si Emut ka nu buta. Da inget teu heuleu, Jang. Jadi Bah ayo. Aya juga nobrok tangkal cau. Entong, Jang, entong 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 ngabahayakeun. Heuh, Ngasekeun pisan nu buta teh. Entong sak sampela, Jang. Tuh tadi gitu. Itu ka Mang Uta ka manakeun? Eh. Jang. Jang. Ai maneh mah ka mana, Jang? Hah? Jang. Urang diganggarang ku ganggarangan. Cicing. Biasa nama. My God, my goning, eh, my goning, my nig nig, iya naon. Yuk, ayo eh, yuk, wani kata, hah? Hah? Saha? Pocong, si Uta. Waduh, pantesan teu balik-balik si Uta. Lain mah direjeng bawa ka dieu bawa balik. Sieun, Mak. Aing mah barudak beunceuk. Tibang pocong hiji wae lain mah direjeng. Aing di mana si Utanya? Aing mah Uta. Eta teh can tabok si Uta teh. Bisa-bisa eta gering. Pot ku pocong eta. Reuaseun. Mana si Utana? Aing moal sieun ku pocong. Belenekan. Arek nonggeng, arek nyiru, arek jagideg oge. Sok kana pocongna buru ka dieu. Buru di mana pocongna? Mana pocongna mana? Si Uta direjeng. Waduh, Uta. Aing neangan ka kolong-kolong, ka luhur-luhur seng, ka luhur tatangkalan. Teu manggih-manggih si Uta. Teu nyaho mah dicempodan ku kolong eh pocong, pocong. Si Uta maneh mah boloon tibang pocong hiji lain mah direjeng. Gede. Gede mah ulah sieun ku nu gedena. Eta pocong-pocong boloon. Pocong jelema edan pastina ge. Euy. Uta! Euy. Maneh mah Uta. Sarah si Ito gogorowok ada suara cacing jelema ieu. Euy, toh di mana sih? Aing mah. Hah? Aing jang, aing jang. Di mana jang pocongna? Anu mana pocongna? Eta suara jelema suara cacing euy. Aing maneh. Toh. Cenah maneh jagoan Uta. Jagoan naon ai sia aing ditinggalkeun ku barudak. Jagoan neon sia mah Uta. Eh, toh di mana sia euy? Icing ku aing mana pocongna? Teu nyaho ceu Ito jagoan neon. Awewe nu paling jago. Naon? Sia tatak-tatak ningali ti kotok ge sieun ah. Maneh anu beurangan mah boga lanjut teh. Beurangan. Euy, toh. Mana? Ayo Sia di mana euy? Mana pocongna? Hah? Can nyaho ceu Ito jago silat. Ieu jelema teh jago silat, jago silat lain tulungan aing ceuk budak bajing ireng, bajing kadut, bajing belang. Mana mana pocongna mana? Toh, toh. Weh. Mana kemana wae toh? Sugan teh. Eh, si Ito kemana jang? Itu itu itu. Iya, pocongna. Oh iya. Waduh. Pocong jangkung gede. Irungna pesek. Beungeutna goreng patut. Cuk, jalan ka kebon, Cuk. Oh, iya, Jang. Pocong-pocong nih, Jang. Bodoh.